Raksa Art Production. Bang lu selampah nak begawan kumbak-kumbak kalayan Abimanyu kairing panakawan Lura Semar Badranaya. Hagurang atenen dihan dalam siam gesan samperen cagtuna dihan juang siang gesan alal. Sumanga orang gentos ia caris ngawiosakan wantening. Inga salah beting negara sawo jajar. Sri Betara Kresna kalayan sadewa oge satria di peringgendani Gatut Kaca. Rawuh sadayana para pamuda negara kasenong lenggah ing salabeting negara sawo jajar sadaya samya lumaku. Terbit tempat penjemputan.
hati lumampah ingepuri. Sateka anung wesi kuning ya trisula waosik manik ingurisin jiang nirawur. Mangga kersana Sri Betara Kresna Praja ing Dwarawati angagaduhan kamalang kaputra Panawa ngahajeng ngersakeun sumping kasawo jajar. Riung mung pulung di sawo jajar nyatana sadaya para pangagung para pemuda negara. Kersana ngandika Sri Nalendra Pracak Dwarawati. Bapai. Rayi Sadewa. Rawuh Mas Putra para pemuda negara. Dilebah dieu uak bisa ngagambarkeun kumaha kaprihatinan hidup sadaya. Sabab ieu masalah teh masalah balarea. Masalah bangsa. Masalah kahormatan hirup bangsa. Jadi dumasarkeun hal eta sadaya pangeusi nagara amarta istu kena kuprihatin. Jadi dumasar kana hal eta bawiraos emutan ua dina danget ieu. Ulah luntur ku masalah kitu langkung sebuleudkeun tekad. Sabab mati manusia ngabela negara jeung bangsa. Pahlawan nu kitu ngaran. Mati ngabela bangsa, negara, jeung agama, sahid. Tapi lamun manusia mati ngabela pribadina ku dasar sarakah hirupna masalah duniawi. Nu kitu mati jahiliyah. Jadi dumasar kana hal eta. Ua ngarasa sugema. Ua ngarasa bagja. Lamun turunan ua sakabeh aja perlaya di medan danalaga urut ngabela kahormatan negara. Bagja. Kukituna anaking buleudkeun tekad. Sabab pangeran teu ewuheun rek mere hiji kabagjaan ka manusa. Asal eta manusa ulah mopohokeun ka pangeranna sorangan. Boh jalan naon anu ditempuh ku manusia. Nyata nincak na jalan anu geus dituduhkeun ku numur beng alam. Yakin eta manusia moal kena kular. Salira ngabela kahormatan negara, ngabela kahormatan bangsa mangrupa hiji kawajiban anu mutlak, wajib hukumna. Najan gagah rongkahna eta manusia tepat ngahianat ka sasama hirup manusia, maka di dieu angkara murka nu kitu ngaranna balai bakal tumiba kana dirina. Aulanu naras pangandika ramawa. Oge kamu putra panjenengan Gatut Kaca dina danget ieu moal bade ngantem. Naon risiko anu bakal tumiba ka putra? Bujeng sipating ajal sadala dugi ka mati ngiringan kaulan. Ieu jiwa anu diperlukeun. Ieu sanyana jiwa anu hade. Ieu sanyana jiwa anu alus. Dumasar kana hal eta Mas Putra. Dina dangati. Tong alangnya kumapalang. Uleud gentekan salira. Clear. Pendah. Barang nujuraos ngandika Sri Betara Kresna Praja ing Dwarawati. Sasumpingna nyatana Abimanyu kalayan begawan kumba-kumba. Disarengan ku panakawan Amarta Lurah Semar Batranaya sampun dumugi ka sawo jajar. Sadewa kaulanu calik Yayi Sadewa kumaha bartosna Yayi? Oh haturan Kakang Semar ngeran juragan abdinu atuh danget ieu hapunten nu kasuhun jisim abdi unyuk kudinga nyangakeun ta ieu salah sawios
wiku nulinuhung begawan kuma-kuma. Oh, haturan wiku. Nuhun agung. Tumangga yekula nyalkeun semah pangabakti kahonyuk dampal paduka nun. Ditarima puja stuti sampean ku kawula. Atuh salajengna kumaha Yayi pamaksadan salira dina dangat ieu Dimas Sadewa? Aduh, kaula nun rakap betara bawiraos emutan rai moal bade alangnya kumapalang. Ayeuna mah sae urang aya kentinakan we. Kumaha Kakang Semar? Ih, agan juragan abdi nu moal bade nantep jisim abdi gingeran. Malah jisim abdi sawios parantos tokroh-tokroh model kieu. Demi negara, demi bangsa mah. Ih, bade ngiring perang nu. Nah, ngaya aki-aki ngaripukeun dewek moal salah. Masalah atuh. Eh. Hayang mah geus cicing di imah ngolomohan gula. Kuduna masuk museum kitu. Ngolomohan gula alusna. Da aki-aki model kieu mah lamun ditanyakeun, "Ki, mana gula?" Olong. Eh, Raksa Art Production. Depot najan bari jeung kieu ge hayang nyaho deuleuh. Tinggal waruga tuh, ulah tinggal waruga, tingali jiwa. Oh, jiwa. Teu penting. Mangga kersana sadayana yo para pangagung nagara amarta atu dina danget ieu sami atan-tatan samakta saparabot sejalu mampah ka nagara amarta sejalu maku ka medan tanah laga kang ngusir durjana katingali siap siaga anu ngalit ngingkingap antale ngemat nyatang pinang diluluguan nyatana kusri betara kresna sadewa rawu satria pringken tani katut kaca wikuli nuhung begawan kumba kuma oge teka katun ngabocang kana garam. Selampahna sadaya para pangagung para pemuda nagara amarta anu sanes mung sakadar pangagung nawungkul nanging hamba rakyat sami ngiring Lurah Semar Badranaya bujeng-bujeng sipating nyata anu-anu dalah para sesepuhna tokroh-tokroh oge teu weleh ngiring raos tangawal raka nagara ari marga ieu nagara teh sanes mung tanggung jawab pangagung wungkul kitu rakyat amarta mah sanes mung sakar tanggal jawab para pemuda wungkul tapi mutlak sepuh anom pameget jaler istri sayanda dayana sami gaduh tanggal waler kana kasalametan nagara mangga urang atuna lampahna urang gentos ieu caris ngoyosakeun praja negara buana reksa pura anu parantos ngawasa nagara amarta mangga harsa lumampahna inge salebeting kadaton amarta sineba wonten para pangagung nagara Prabu Baladewa Adipati Karna Kalayan Patih Buana Sakti samya lumampah mangga kersa lumakuna amat wiringa sabda tunggal dadayu angrumawangi. Oh,
Hukuman putra Pandawa anu ayeuna di jero panjara. Urang hukum pati nah digantung. Dipancung. Padang sadia geus nigas jangganna. Balan gaulan. Iya, ulah dihirupan. Lir benda. Barang nujungan di kapraja negara Buana Reksapura. Prabu Buana Reksa Aji anu ngawasa negara Amarta. Sapada hari tangaraos kaget marga nu jadi lantaran kakuping sumar-sumar kamanikan petaka cia-cia nu nangtang yuda. Prabu Buana Aji, Prabu Buana Aji. Hah? Urang oga pegalan pati cepeng sabuk bilang tato dadar patar pantara yuda. Yokula sadewa. Yokula satria pringgedani Galut Kaja. Aing si cepot dulu. Waduh, ada apa menurut biung. Yok, yang nyok keluar jago makabe. Tang-tang kumane cepot kun. Munur sakabehna. Najan tua bangka adukeun kami. Ah, alat teak kampung waktu ayah mah. Ayah, kampung sakurang ajar wani-wani di kalasan. Munur sadayana munur. Keun kula andalkeun jeung Lurah Semara Badran aya duaan. Semara ladenan patihna. Buana Reksa Pati. Kula nu ngaladenan rajana, Buana Reksa Aji hiji sewang. Mangga kersana ieu dua sesepuh. Nyata ti padepokan Lurah Semar Badranaya kalayan. Nyata euy kunulinuhung begawan kumbak-kumbak ngaladenan dua pangawasa. Sapada harita tena kana sapana janalir malam tong raping api sacip taning dumadi. Atuh nyatana Prabu Buana Reksa Aji. Leungit tujuh jangelek dadia betara guru ing jagat suralaya. Patih Buana Sakti anu ogol pekalan patih sareng Lurah Semar Badranaya. Nyata poleh kajati pulang ka asal. Yo dadia betara Brahma lumampah.
sadayana bala tentara ti nagara Astina diudag-udagan ku sadaya putra Pandawa. Ari mungguh Astra jinga marikat ngabujeng ka panjara ngalepaskeun sadaya para pangagung nagara. Prabu Darma Kusuma Arya Warkodara Arjuna kalayan Nakula bingah tan wates wangena sadayana sami patepang sareng warga Amarta mangga kersana nganti ka Bopo Mas. Atuh rebu nuhun laksa ketika bingahan ku ayana kaula bisa petepung deui. Kula percaya yen panawa teh muarek nganteng. Atuh kukituna sajabana ti eta kula ngahaturkeun nuhun ka panakawan. Kalayan ka ieu wiku saha abdi Gusti Bagawan kumaha-kumaha nu nyangakeun sembah pangabaktos. Mugi agung cukup umur jemar hampura anu diteda kalayan dina tengah ieu taya sanes nu mawi dumeus teh ngiring ngarojong hoyong ngabaktikeun diri nu anariwo kaya barang Sri Betara Kresna aningali istuwaspada yayi. Bawiraos emutan kakang sedaya putra Pandawa Priyogi Sumembah kayawiku yayi kaya begawan kumah-kumah anu pas ngiring toh pati jiwaraga mangga ngiringan kaulan barang sadayana brek sujud ka pangakonan begawan kumah-kumah. Atuh sapada harita begawan kumah-kumah leungit wujud jang gelek malih warada dia wiku Drona ing pertapan sokali. Aduh ramal dalam tepinuhku kamelang. Ieu mangrupa hiji tanah bukti yen Drona teh pandita. Yen Drona teh wiku. Anu saenyana toja iya jeung ucap manusa anu geuleuh ceceum. Da lain kitu ari wiku mah kieu nyatana. Tuh. Jadi ramadalem dina deungeut ieu amanat ka anaking jimat amasa kabeh. Cingkahade. Ulah ungut kalinduan, ulah gedaganginan, ulah benang ku pangaruh-pangaruh anu tepugu. Anu bakal mecahkeun antara pandita jeung para pangagung nagara. Anu bakal bisa mecahkeun jalma-jalma anu berilmu jeung para pamimpin nagara. Sabab perluna dilebah di pangagung-pangagung nagara. Tiasa disaluyuan, tiasa disarengan. Keing disebatkeun didampingan ku sadaya jalma-jalma anu berilmu supaya tiasa ngaronyatkeun pangwangunan anu dipikar. Leres pangandika kaulan. Tah euy. Mana kan aing kakarek si umur hidup Drona beber. Karaeun nya kan. Aneh. Ajan ku aing. Oh, enggak pamikiran aing mah. Ah nya eta sok loba tuduhan-tuduhan anu tepugu. Atuh ari kitu mah geus we aya na mah aka urang balik urang mah da puguh pagawean di lembur loba. Oh, makane aing can ngoyos dulu tingis ka kumaha ku aing ditinggal-tinggalkeun. Da pinuku karisi, pinuku karempan suksin kumaha onam da malume atuh pan ari di lembur. Atuh abdi bade permios wae wangsul kula. Syukur bagja kamayangan Astra Jinga ulang ngarasa bunga. Aing heran. Juragan Abdi Bawiraos emutan jisim abdi nitih wanci ningang mangsa cunuk kana waktu da puguh sadayana parantos sami salamet amang pinitik sedang mekar sinebaran sari totop lawang si Godaga.